Bangga kembali ke Bali sana tak acan di kacukuanan sorna yang lagu teh santa ayo mau urat lanjutkan lagu nate saka kuma Wios ibu-ibu mah tuh nyawer oke Wios desa Wios oke bumi uwi tadinya ngantah iya urat aja kena guna tersangka bapak ajak ibu ajak ketinggalan juri ini bangga diaturanan naik tahun baru pasal kuma mah Bapak Haji Ade Badi mohon upami oh, nyawer iya. Doraka tah keur manyar pagi ka tempat nyawer sok daerah teh nya kumaha geus dikeureuan sobat baheula oh gitu Kang Haji Ade Badi tingkah hajina teh tepi pinteu sudur mah ieu acan hayu pas eta ngecrok cenah jam DP umroh hayu pake hanteu ya urang aja kana guna tersangka sakali teh nyok Kaprokola. Bangga, ibu-ibu paling itu pilih pada yang sakit pagar ayu anu gerilis oh kan dia melaut najan jerok masih bisa diteman hati jalma mah geni sahanu terang najan kere dekat koet sagar bunga dulu saya terasa malaya melit enterep di nuli tapi atuh tak anjeun salami ieu teh merenya juara deudeuna cinta na ukur pura-pura deudeuna hate geureuh rasa sajero geureuh sayang hate rasa pangalaya tetep di nuli siap jauh tina banyangka sangkaan mah cinta nanti lahir ku mekani batin asih hari kikire nama sahar akon-akon geni hari mikir nama sahareupe satu kangen cinta dibikin kadengen duh gusti kedah kumaha Oh,
pura-pura kejeng hati dejeng rasa sajroning deh sayang ate rasa mangalaya melikeun teh dinuni siap sok. Sangkaan mah cinta nanti lahir tumekan ngebatir asih hari kirim nama sahareun.